kaum muslimin neraskeun hanca kasauran di dieu dina kitab Al-Azkar An-Nawawi. Wa rawaina jeung ngariwayatkeun kami pihi dina eta hadis wa fi kitab Ibnu Majah. Dina kitab Ibnu Majah An Abi Darda katampi ti sahabat anu namina Abu Darda. Ieu sahabat sadayana istimewa mah. Masing-masingna gaduh kelebihan. Ashabikan nujum. Ya, sareng Kanjeng Rasul sahabat itu seperti bintang gemintang. Bintang kan di luhur. Kemudian dia bersinar, bisa menyinari orang lain. Dianya bersinar pun bisa memberikan terang kepada lingkungannya. Itulah sahabat. Di antawisna aya Abu Darda. Di antawisna aya naon? Aya sejarah anu memang nyarioskeun bahwa Abu Darda itu punya keinginan yang berbeda dari sahabat yang lain. Dia punya keinginan karesepna teh aku cinta sakit. Aku cinta miskin, fakir, ya. Aku cinta mati. Aya teh masyarakat Purabaya khususna di mana di DKM Al Ummah anu nyebutkeun hiji weh tina tilu teh. Hiji cinta fakir, dua cinta sakit, tilu cinta mati. Cing, kira-kira aya teh tina tilu nu bieu? Hah? Ieu mah nu tilu rasa-rasana ku hate urang eueuh nu cocok. Disebutkeun cinta mati da urang mah sok ngadoa Allahumma tawwil umurana Gusti panjangkeun umur abdi ngan hayang panjang eta umur. Padahal sanes dina umur panjang napa? Tetapi nilai umur itu aya dina naonna? Dina kualitasna, bukan kuantitasna. Sepertos pengarang ieu kitab Imam Nawawi usianya 45 tahun tapi produktif. Ibnu Sina teu panjang umurna, tapi Masya Allah kualitasna luar biasa. Ya, sampai hari ini dikenang jasa-jasana, dipelajari, ditularkeun. Ya, penting eta. Jadi dina umur mah lain kudu naonna, lain panjangna. Biarpun pondok pendek, singkat, tetapi manfaat. Memang ayah bahasa hadis disebutkan khairun nas man tola umuruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baiknya manusia itu yang panjang umurnya, tetapi disarengan wa hasuna amaluhu, baik pula amalnya. Ayo urang kumaha? Namahan umur, namahan taat. Urang mah kadang-kadang kena kana umumna wa man nu amirhu nu nakishu. Sagala karasa eta mah akur. Bitis carangke ngagayam nu teuas geus teu kuat. Ya. Sirah baluweng cangkeng nyereri. Nah, itu naon? Panjang umur nikmatnya dicana ku Allah, dikurangan. Jadi masalah umur mah sanes panjang ponokna, nu penting naonna? Kualitasna. Ngeusian amal saena eta. Aku cinta mati. Urang mah jigana lamun disodoran mending hirup mending maut. Mending hirup urang. Sabab naon? Eda. Tadi teh apaan hatena can nyangut ka Gusti Allah, can terus can mengenal Allah. Jadi masih keneh katipu da kahalangan ku hijab nu gede pan. Teu wawuh kana maot teh naon. Mati itu nikmat, Pak. Keur jalmi-jalmi anu hoyong menuju Allah. Jalan anu nganterkeun deket manehna ka Gusti Allah. Jadi ente negatif teu sieun ku maot mata teu kudu sieun ku maot mah. Da eta mah naon hak disebutna ge. Al mautu hak. Lumpat jelema. Zaman Nabi Sulaiman ti majelisna
Sieun naon cenah? Sieun maot. Wawartos, Gusti abi sieun maot. Ari mane pan maot mah hak sanes kitu Gusti. Abdi can siap. Nya iraha siapna atuh diukur-ukur kana siap mah da jelema teu aya nu siap. Justru persiapanna ayeuna. Dibawa ku angin. Turunkeun di mana? Di India. Pas crut kadinya ternyata malaikat itu terus nyampak di mana? Di dinya. Jadi saha jelema nu menghindar tina kematian, maka moal bisa lompat. Walau kuntum fi buruji musayyada, sanajan urang bersembunyi nyumput dina benteng 7 lapis geus moal bisa. Saking kunaonna karena maut itu hak. Sesuatu yang mesti kita terima. Batur mah geus cinta karena mati teh urang pan. Aduh, hayu kumaha pamajikan mangkaning denok, demplon. Aduh, buuk nage galing muntang. Disasak di ombak laut, disasak naon di urang di Japati Nago. Ieu halisna ngajeler pae. Taarna teh jaman terangan. Socana cureuleuk mencrang, ibarat bentang kaberangan di waktu siang. Damisna naon cenah? Katumirian, kempot meni pogot. Irungna kewungkungan katumirian. Aduh Gusti. Ya. Teras naon nih? Hah? Waosna gula gumantu. Angkeutna nog sapotong. Kahanap di naon? Di tek-tekan. Lebar cen lamun maot beh dieu teh. Rek usaha. Lebar. Aduh. Mangkaning naon urang teh anyar keneh. Naik pangkat, karir urang keur melejit ayeuna. Teu siap Gusti kudu maot. Tah urang kana kitu. Mangkaning Allah teh disipat, gaduh sifat naon? Ya, Al-Qahhar. Qahhar teh naon? Al-Jabbar yang maha memaksa. Teu nyaho keur hejo lemok, teu nyaho keur boga pamajikan denok, teu nyaho keur boga muning di tenok, teu nyaho boga imah di temok. Teu nyaho kumaha keur Allah cek Allah maot. Mah bisa jelema nolak. Tetep kudu maot. Nah, jadi teu perlu dipikasieun naon mah maot mah. Tetapi yakini bahwa itu adalah hak ya ti Gusti Allah. Bahkan sahabat mah terus mulai bisa mencintai karena kematian. Nah, eta pelajaran anu penting kanggo urang. Saterasna kanggo urang mencintai kefakiran. Ai urang resep teh tah. Karena fakir dibere usaha turun seneng teh tah. Dibere usaha eueuh batian kumaha tah? Produksi urang teu maju. Kabeh kan tojaknya jeung hawa nafsu. Sabab naon tadi teh uyahna dina hate ibarat naon? Hatena kudu jiga samudra. Jika danau, maka masalah eta uihkeun ka Allah dengan konsep inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuh tah. Kehilangan kudu siap apapun itu. Ya, hilang jabatan, hilang kapangkatan, kan itu mah sementara. Ya. Kehidupan dunia itu dibandingkan di akhirat itu illa mataun dalam hadis itu. Kecuali hanya senda gurau, hanya perhiasan saja. Da urang teu lila tuh di dunia anu ge. Teu kudu ngagunuk-gunuk teuing naon jabatan. Nu penting mah jadi hamba Allah, lain jadi hamba dunia. Jadi hamba Allah, lain jadi hamba nafsu. Da eta nu penting. Hayang jadi hamba Allah teh naon? Selalu merapat dan mendekat dan mengingat Allah Subhanahu wa taala dengan lisan, dengan hati dan rasa. Eta kaum muslimin. Nu katilu urang cinta teh tah kana gering. Cager teh nikmat, gering ge nikmat. Naha pan nikmat teh masyaallah. Perkara selain Allah eta disebut nikmat. Dahar nikmat, sare nikmat, nyeri huntu ge kudu nyebutkeun nikmat. Walaupun nyerina bukan alang kumapalan. Komo aya dagang kaos di pipir mah kararaos kararaos jedud jedud kana huntut gebleg teh tukang naon baju cenah
dinikmatinya. Apapun bagian orang, kedah siap nampina. Itu tadi pelajaran ti sahabat. Nguningakeun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala ingatlah. Mesing ingat ulah poho. A'unabbiukum, aku kabarkan ya, kepada kalian bi khairi a'malikum, pang alus-alusna amal maraneh kabeh. Jadi urang teh bakal boga amal nu pang saena, saur Kanjeng Rasul. Wa azkaha inda malikikum, bahkan eta amal teh pang suci-sucina dina pandangan Allah Subhanahu wa taala. Di hadapan malikikum, raja maharaja nyata sa Gusti Allah. Wa arfaha, bahkan eta teh pang luhur-luhurna amal darajatna. Ya. Fi darajatikum, dina darajat maraneh kabeh. Wa khairilakum min infaqiz dhahabi wal waraqi, bahkan ieu amal teh langkung sae keur maraneh kabeh min infaqiz dhahabi wal waraqi, tibatan infak emas jeung uang. Kira-kira amal naonnya, Pak? Amal ieu teh hiji leuwih alus tibatan amal-amal nu sejen. Kadua, leuwih bersih, leuwih suci dina pandangan Allah. Nu katilu, leuwih luhur ieu amal teh dina darajat maraneh kabeh. Sarta ieu amal teh leuwih hebat, leuwih baik tibatan infak sedekah tina bangsaning emas jeung duit. Kemudian wa khairalakum min antal qau aduwikum, ieu amal teh leuwih hebat tibatan bertemu musuh. Lamun baheula aya perusak naon Islam, merintangi perjuangan Islam, tah musuh. Ya, musuh. Tah leuwih hebat tibatan papangih jeung musuh. Patadribu anakohum, kalian bisa memutus lehernya, memenggal lehernya. Artinya orang bisa ngabinasakeun eta musuh. Ya, wa yadribu anakohum, atau sebaliknya, eta musuh anu bisa maehan urang. Dari Islam kitu ada kematian anu nilaina luar biasa. Nyata saat bertemu musuh urang bisa maehan atawa urang binasa kusabab dipaehan kusaha ku musuh, ngan niatna jihad fisabilillah liilai kalimatillah. Lamun Islam dikacaukeun, dakwah Islam dirintangi, Islam dinodai, kemudian Quran diacak-acak, ajaran Rasul, nah, dinaon, dikacaukan, maka si orang yang berbuat itu adalah musuh Islam. Ketika orang perang jeng eta, itu tidak lebih baik dibandingkan jeng amalu tadi. Kalu unjukkan sahabat sadayana, bala kantenan we gusi hoyong jeng abi, uninga amal naon eta teh. Qala ngawaler Kanjeng Rasul, zikrullahi ta'ala, nyaeta zikir ka Gusti Allah. Qala Al-Hakim Abu Abdullah fi kitabih Al-Mustadrak ala sahihi sahihain, hada hadisun sahihul isnad. Ta ieu hadis anu nguningakeun bahwa amal zikir itu mengalahkan jihad fi sabilillah, kemudian infak dan sedekah, kemudian derajatnya lebih tinggi di antara kalian, bahkan lebih suci di pandangan Allah Subhanahu wa taala, termasuk karena amal yang sebaik-baiknya amal. Nyata naon? Zikrullah. Ya, mudah-mudahan orang dirizkian ku Allah dijadikan hamba Allah anu tepegat tina zikrullah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin.